Sriman, Sriwacana, Palangka Raja. Sampurasun, Waluya Dongeng Sunda. Channel YouTube Gilang Kasnadi Channel midangkeun pedaran Dongeng Sunda. Dongeng enteng pedaran Kang Gilang, Iyasana Aan Merdeka Permana. Aya batu pancalikan raja di Pakuan Pajajaran, katelah Nasriman Sriwacana Palangka Raja. Saku Raja Pajajaran bakal sah jadi raja lamun diwastu atawa dilantik dina batu pangcalikan. Sangkan taya regenerasi raja-raja Pajajaran, Sriman Sriwacana Palangka Raja dijabel ku pasukan Banten, diboyong ka Surasowan. Dina kaayaan negara nugis kacau, para sinatria Pajajaran dihot-hat hayang ngarebut deui batu Palangka. Kasugri pamiarsa, wilujeng ngadangukeun pedaran dongeng Kang Gilang, Iyasana Aan Merdeka Permana, dina judul Sriman Sriwacana Palangka Raja. Sriman Sriwacana Palangka Raja. Tong hilap subscribe, like, komen, jeung bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Waluya Dongeng Sunda. Giginggi mah ukur ngahuleng Kasugri. Da sabenerna tita tadi oge maneh nama moal rek percaya yen anu milampah gawe teu unik kitu teh maranehna pisan. Kisah liat teh teureuk anggota pasukan bela mati Pajajaran. Dina tarekah hayang meruhkeun musuh, urang Pakuan mah tara ngahaja ngagunakeun sabangsa racun atuh angot para anggota pasukan bela mati Pajajaran. Jadi anak itu Ki Ginggi kudu ngajudi yen eta musuh teh dipateni ku pihak sejen. Tur lamun nya kitu atuh naha saha jalmana atawa saha kelompokna anu secara demit geus maehan musuh-musuh maranehna. Naha eta teh jalma kikituan dume hayang bumela ka urang Pakuan atawa sabenerna mah lain kitu maksudna. Acan tangtu dume hayang bumela ka urang Pakuan. Sabab bisa jadi kituna teh ku alatan hayang nutup Rusiah anu ku Ki Ginggi ayeuna keur dipaluruh. Kapan kamari oge maranehna mah tetep panasaran hayang nyaho kelompok atawa urang mana bae anu di tengah jalan gawena megat-megat teh. Ayeuna geus kaboker yen sakumaha pangakuan jalma tadi cenah maranehna teh estu para prajurit Banten. Tapi sanajan kitu oge tetep bae ku jalma anu maledogeun cucuk racun teh urang Banten kudu dibungkem. Jalma demit anu maledogeun cucuk racun teh jiga hayang tetep ngajaga Rusia
Jadi ti mana orang Banten apalna yen pasukan bakuan rek ngajorag ka Surasowan. Ku eta jalma mah kudu tetep dirusiahkeun. Kitu sababna para prajurit Banten anu rek mukakeun eta lalangse kapaksa kudu dipaehan. Kitu ceuk Pangira Ki Ginggi. Kami percaya aranjeun lain anu milampahna. Tangtu ieu musuh teh secara demit dikakalakeun ku nyaduka kusaha. Ceuk Ki Ginggi akhirna jiga anu ukur nyarita ka dirina. Ngadenge Ki Ginggi ngegerendeng kitu atuh Kisalya jadi penasaran manehna tumanya naon perluna cenah eta jalma tipu puguh maehan prajurit Banten. Moal mah ngahajah hayang mantuan urang ieu teh, ceuk Kisalya kerung. Ngan bae ku Ki Ginggi dibantah, kituna teh bari nerangkeun naon-naon anu ceuk keneh kapikir ku manehna. Kapan orang teh eces acan bisa ngoreh musuh urang. Sabot ieu jalma dek bebeja kumaha carana urang Banten apali. Yen ti pakuan bakal aya pasukan anu deuk ngarurug Surasowan. Pan geus langsung leungit nyawana. Ceuk Ki Ginggi deui. Saterusna manehna nerangkeun yen bisa jadi jalma anu cikeneh merenan nyawa prajurit Banten teh embung kanyahoan ngeunaan naon-naon anu keur dipaluruh tea. Ngadenge kitu Kisalya unggut-unggutan pon kitu deui Anggana jeung Anggita. Anak itu urang teh eces gerjang harepan musuh sejen lian tu urang Banten nya. Heug mangga pangga bisa sakitu hebatna, ceuk Kisalya ngagerendeng. Nya nu mata Kisalya wani nyarita kitu teh da atuh kabuktian pisan. Eta jalma maehan batur bari sakitu lantipna. Tong boroning ku manehna adalah ku Ki Ginggi anu geus kaukur pangabisana angger teu katalingakeun. Urang kudu hati-hati yang harepan musuh demit sarupa kitu Ginggi, ceuk Kisalya akhirna. Atuh anu diomongan oge unggeuk nganyakeun pisan. Saterusna Kisalya tumanya ngeunaan tepi ka mana Ki Ginggi ngayakeun panalungtikan. Ngan bae sanggeus ditanya kitu Ki Ginggi mah anggur menghap bangun anu eungap. Sanggeus sakedapan ngahulang atuh darada deui manehna nerangkeun gawe manehna anu saeutik oge teu ngadatangkeun hasil. Ku manehna diterangkeun kumaha susahna manehna hayang ngukuntit lalampahan layang Sunten atawa Arya Purbayaksa. Sabab di tengah jalan manehna ngalaman 2 kali dipegat-pegat ku musuh tangguh. Anu jisim abdi teu ngartos naha jalan ka mana maranehna milampah perjalanan. Sabab disusul-susul teh angger we henteu kasusul. Jisim abdi oge bingung sabab pasukan urang aya nu dihareup weleh henteu bisa kasusul. Ceuk Ki Ginggi bari nyebutkeun deui yen sanggeus anjog ka Siwalungan Cidurian manehna kapaksa nyumput di buni sabab situasi di sisi walungan teh mungguh picurigaeun. Kabuktian geuning ari datangna bari teh susulumpatan mah. Nya ari datangna bari teh susulumputan mah urang teh langsung diobrot musuh. Ngadenge laporan Ki Ginggi kitu atuh Kisalya banget ku ngahulang sabab henteu kapikir kudu kumaha gawe saterusna. Jigana ngahulangna Kisalya teh kahartieun ku Ki Ginggi. Saumpama urang keukeuh hayang nyusul-nyusul pasukan anu 2 tea, kapaksa urang kudu neruskeun lalampahan mentasan walungan, ceuk Ki Ginggi deui. Tapi di omongan kitu teh Kisalya mah anggar we ngahulang. Nah urang teh kudu neruskeun lalampahan ngerurug Surasowan bari kaayaan sakieu waluratna Ginggi, ceuk Kisalya ngareret ka Ki Ginggi. Ceuk Ki Ginggi eta gumantung kana katategan hate jeung tujuan Kisalya anu ayeuna jadi lulugu. Ngan bae ari jisim abdi mah da sanes anggota pasukan, janten bebas bade milih kumaha bae oge.
Eta kira-kirana anjing kumaha nya lumampah. Kisal jatumanya bari netep seukeut. Cek Ginggi ari manehna mah rek neruskeun lalampahan mentasan walungan Cidurian. Meureun bisa bae rek nyulusup ka Keragilan atawa Walantaka. Margi ari jisim abdi mah ditugaskeun ku Gusti Yogas Citra. Kedah nalungtik polah-polah kiyoga dumasar kana kacurigaanana teh. Ngadenge jawaban Ki Ginggi atuh leng kisah yang ngahulang lila. Meureun keur manehna mah jadi kabingung anu mandiri. Lamun keukeuh maksakeun neruskeun lalampahan, piraku ngerurug surah sowan ukur kuduaan jeung Anggita. Sabab dari anggana mah sarua lain anggota pasukan. Tapi ari boleh embung neruskeun lalampahan jiga anu ngahaja ninggalkeun tugas negara. Ngan bae cek Ki Ginggi urang teh cenah ulah wakam heula anu dingin ki yoga bener-bener geus nyieun hianat. Nya geus nyieun hianat ka negara. Sabab boleh deungna acan kanyahoan inya. Atuh pon kitu deui pasukan anu dua anu jumlahna kudu aya 20 urang acan tangtu ngalaman nasib suwe jiga pasukan sapandeurieunana. Kusabab tong wakan nuding goreng hade nama kisalya teras neraskeun lalampahan bae muruka surasowan. Tong dipeemut hasil sareng teu hasil nada nu diukur mah soal ajen inajen diri urang. Cek Ki Ginggi daria. Atuh ari geus diomongan sarupa kitu mah sumanget kisalya teh kahudang deui. Heueuh deuleu. Apanan baheula aing geus kada ucap yen kop jiwa kop raga demi ngabela ka negara. Ayo Cek Ginggi, baturan aing muru-muru surasowan. Cek kisalya bari guat cengkat tur ajeg pengku. Sanggeus kitu ngan gajleng bae kisalya teh ngajleng ka tengah cai. Geus kitu manehna nyerepet lumpat ngagunakeun ilmu napak sancang. Mireungeuh kitu Ki Ginggi oge ngajleng nuturkeun sarua manehna oge nyerepet ngagunakeun ilmu napak sancang. Nyaeta ilmu jang lumpat dina luhureun beungeut cai. Ngan bae mireungeuh anu ting sarepet kitu Anggita mah anggur culang cileung bari tungtung na ngareret ka anggana. Anu diraret mah ukur mesem teh dumeh mireungeuh Ki Ginggi anu teu basa teh carita ngajleng ka tengah cai. Sasat ninggalkeun manehna duaan kitu bae. Nu kahatieun ku anggana mah Ki Ginggi teh keur mentes pangabisa manehna. Bulan-bulan kamari anggana disupri rupa-rupa ilmu bebeakan. Salah sahiji ilmu anu dibikeun ka anggana teh nyaeta napak sancang. Latihanana kacida beratna sabab lian ti kudu lulumpatan di sapanjang walungan Cisadane tengah peuting. Oge kalan-kalan dititah lulumpatan dina luhureun jujukutan. Anggana kudu bisa lumpat dina luhureun jujukutan bari kudu ngangkang. Meureun ayeuna keur ngahaja di pentes ku Ki Ginggi sina mentasan walungan tapi bari kudu nulungan batur. Anggana mesem tapi oge jadi ngarasa panasaran. Dirina sorangan oge hayang mentes nah bisa henteu lumpat ngagunakeun ilmu napak sancang bari mamanggul awak jalma. Anggita, bisi anjeun ti gorobas kacai, hade ku kami diakod bae nya. Cek anggana bari henteu nungguan heula jawaban Anggita. Nyaho-nyaho awak Anggita teh diakod tur ari geus kitu mah ngan gajleng bae anggana teh ngajleng ka tengah cai. Anggita sanajan daek oge tapi ari hatena mah kebat-kebit. Dumatak waktu karasa awak anggana jiga anu ngalayang teh manehna mah meureumkeun panonna maneh ti peperekat. Angin bae meneh nyocop tiis nebak tarik kana sapasang ceulina. Sora cai kadenge nyeah atawa tingkarapiak katincak ku anggana. Nyaho kumaha saterusna da nyaho-nyaho anggana teh geus nitah turun bari ngejagkeun awak Anggita. Ki Ginggi anu nungguan di peuntas kaciri ngabelengeh bungah mireungeuh anggana bisa mentasan cai bari ngakod jalma. Ngan oroka aya ari anu milampahna mah capena lain lumayan. Da eta bae ngapanana oge meuni hukhak satengah ditahan.
Ari ilmu napak sancang teh bisana dipilampah ukur ku jalan ngagunakeun tanaga jero anu luhur. Ngan lamun berat teuing dikaluarkeunana mata wawotan kana tanaga. Ari cikeneh anggana teh pasti kudu ngaluarkeun tanaga jero sagemblengna. Sabab waktu ngagunakeun ilmu napak sancang teh tanaga anu dikaluarkeun teh leuwih ti misti da bari kudu ngakod jalma. Hayu, urang neruskeun lalampahan. Ceki Ginggi, henteu mere omber ka anggana sangkan reureuh. Boh Kisalya, boh Ki Ginggi ayeuna pada ngagunakeun ilmu lumpat gancang anu katelahna kidang mesat. Anggana oge apalin kana ieu ilmu teh sabab sakur anu geus disuprih di padepokan Pakuan mah kudu geus bisa ngagunakeunana. Atuh ari geus kitu anggana oge ngajakan Anggita pikeun pada lumpat nuturkeun Kisalya jeung Ki Ginggi. Eta dua jalma teh lumpatna patarik-tarik pagancang-gancang bangun anu hayang nanggarkeun saha anu pangkesitna lumpat. Kisalya embung eleh ku Ki Ginggi. Sabab lamun eleh tang tuwirang, ari anu jadi sababna manehna mah meleg-meleg hirup teh lila jadi pasukan, jadi anggota pasukan bela mati Pajajaran. Ari sedengkeun Ki Ginggi mah salila ieu teu kungsi jadi anggota pasukan bela mati Pajajaran. Jadi cenah lamun mah bisa nurutan eta ukur ladang mulungan ti sisi ti gigir. Dajeng nyana kitu lamun mah Ki Ginggi ayeuna bisa ngagunakeun ilmu lumpat kidang mesat. Eta ukur ladang pamere lain ladang jadi anggota pasukan bela mati Pajajaran. Kawas anu geus diterangkeun dina carita-carita samemehna. Apanan Ki Ginggi teh muridna Ki Darma. Ari Ki Darma eta eces baheulana perwira pasukan bela mati Pajajaran. Ngan bae sanajan ukur ladang pamere can karuhan pangabisa Ki Ginggi aya dina sahandapeun nu resmi jadi anggota pasukan bela mati Pajajaran. Kisalya sanajan nya resmi salaku anggota ari dina sababaraha rupa kaparigelan mah eleh ku Ki Ginggi. Buktina dina ngagunakeun ilmu lumpat kidang mesat oge keur ukuran Ki Ginggi mah teu sapira. Ngan ari Ki Ginggi teh sok tara hayang ngawiwirang deungeun. Nu matak sakitu lumpatna Kisalya teh kawilang lengle. Tapi saeutik oge ku Ki Ginggi mah henteu rek disusul, diantep bae sina lumpat ti heula. Yen Ki Ginggi bangun anu ngelehan jigana ku anggana oge kahartieun, kumanehna karasa yen lumpatna Ki Ginggi teh henteu pati tarik. Eta teh lamun dibandingkeun jeung tanaga anu nyampak dina dirina. Da lamun kongang mah anggana teh sanggup nyusul Ki Ginggi atawa pon kitu deui sanggup nyusul miheulaan Kisalya. Tapi eta karep teh henteu dipilampah da anggana kacida ngaraganganana kan kolot. Ngan bae ku alatan kitu jadi nulungan Anggita. Ieu jajaka ilmu lumpatna teh jauh tangeh mun kudu dibandingkeun jeung pangabisa anggana mah. Ngan bae ku sabab sararea lengle atuh metak genah keur Anggita. Disangka komanehna mah ilmu kidang mesat teh memang ukur sakitu-kituna we gancangna teh. Malah cek pamikir Anggita sabenerna mun kongang mah manehna oge bisa nyusul lumpatna Ki Ginggi. Ngan bae pikeun nembongkeun yen manehna oge sarua jalma bedas atuh lumpatna teh satekah pola hayang aya di hareup anggana. Ku kabeneran deui hasil da anggana oge teu ngagunakeun tanaga sagemblengna. Sanggeus hasil nyusul anggana Anggita oge nyobaan nyusul Ki Ginggi atuh manehna kacida bungahna. Waktu Ki Ginggi oge jiga anu eleh tarik ku lumpat manehna teh. Ayeuna Anggita lumpatna aya di tukangeun Kisalya ka Sugri. Sasat nomor 2 pisan ari Ki Ginggi jeung anggana ukur nomor 3 jeung pangbuncitna. Mireungeuh talajak Anggita kitu anggana mah ukurnya ngir we di tukang. Manehna nyaho pisan Anggita mah lain jajaka bengal.
Olo-olo babari siri ka batur, tapi Anggana oge maklum yen kangaranan jalma anu kakara baleg tampele mah sakapung sok boga rasa agul embung kasilih kudeungeun. Jadi waktu Anggita lumpat nah hayang katanggar sanggup ngelehkeun batur, Anggana mah kacida surtieunana. Nu lumpat teh sapeupeting teu eureun-eureun ka Sugri. Tujuanana taya deui iwal ti hayang nyulusup ka lembur Walantaka. Kusabab hayang nyulusup secara demit atuh dina muru-muru eta tempat teh henteu hayang nuturkeun jalan umum. Da sieun pasarandog jeung urang Banten. Ngan balukar kudu kukurubutan karena jalan anu tarahal, atuh tanaga anu dikaluarkeun oge jadi leuwih gede deui. Anggana anu teu tadi hayang mere lolongkrang ka Anggita malar bisa nembongkeun ka Agul. Tetela pamustungan mah gagal total. Anu jadi marga lantaran balukar Anggita anu tanagana beuki dieu beuki wawotan. Tina anu tadina aya di hareupeun Anggana teh bet jadi sajajar. Malah beuki dieu mah beuki aya di tukang, tur akhirna tepikeun ka ngarumpuyukna pisan beakeun napas. Mireungeuh kitu atuh Anggana ngarandeg heula tur kapaksa balik deui nyampeurkeun anu keur jemprak ngahunjar lambar bari mencetan bitisna. "Hayu, dek ako deui ku kaminya," ceuk Anggana. Mimitina mah Anggita nolak sapajodogan da cenah bisi Anggana capeun. "Atuh mun kami capek, nya bayahna sakele sewang. Engke giliran kami anu diakod." "Heueuh kitu ge mun capek nya," ceuk Anggana ngolo-ngolo sangkan Anggita daek diakod. Sanajan bari rada era oge atuh pamustunganana Anggita teh daek diakod. Kitu oge bari omat-omatan yen lamun Anggana geus ngarasa capek tong era-era cenah menta giliran diakod. Sangkan tereh lumpat deui atuh Anggana teh unggeuk minangka tanda satuju. Ayeuna lumpatna teh kudu leuwih digancangkeun deui sabab sabot tadi nguruskeun Anggita. Manehna tinggalin rada jauh ku Ki Ginggi jeung Ki Salya. Anggana lumpatna tetep ngagunakeun elmu kidang mesat ngan bae tanagana diundahkeun sababaraha tikel. Hal ieu karasaeun pisan ku Anggita. Manehna pikeun kasakitu kalina geus dibere nyaho yen sabenerna Anggana teh geus jadi jalma masagi. Sagala bisa tur eta pangabisana teh jauh ngaluhuran sasama siswa padepokan, kaasup jauh ngaluhuran dirina pisan. "Tetela aing teu asup hitungan. Teu asup hitungan lamun kudu dibandingkeun jeung si Anggana mah," ceuk pikir Anggita bari ngahenen diakod. Ngan anu manehna teu kaharti teh naha atuh cenah salila ieu Anggana teh sok nutup diri. Kasasama siswa saeutik oge Anggana mah teu nembongkeun salaku jalma linuwih. Anggita inget kumaha waktu di padepokan Anggana pada moyok pada ngaleleceh, tapi ku Anggana saurang ge eueuh nu diladenan. Anggita oge inget kumaha waktu aya ujian kaparigelan Anggana teu nembongkeun pangabisan nu saestuna, da apanpeun tina oge pangbuncitna. Tetela cenah Anggana teh hiji jajak kabasajan anu teu boga sifat sombong, adigung adiguna asa aing uyah kidul. Lamun mah nya boga pangabisa eta sifatna lain keur nanggarkeun maneh. Lamun mah nya boga pangabisa eta sifatna lain keur nanggarkeun maneh. Ari henteu penting-penting teuing mah Anggana teh tara loba cetak nembongkeun pangabisana. Tapi ari ayeuna mah geuning kanyahoan. Nyaeta waktu keur ngakod dirina, sakitu lumpat bari ngakod teh, lian ti henteu jiga anu capek, tapi bari jeung gancang. Buktina henteu kungsi sawatar lila oge, rayem-rayem anu keur ngagidig lumpat di hareup teh geus katembong. "Sok susul atuh Ki Ginggi Anggana," ceuk Anggita nuduhkeun ku curugna ka hareup. "Nah make kudu disusul sagala rupa," ceuk Anggana anggar lumpat tari. "Atuh kudu kanyahoan Ki Ginggi yen anjeun teh lain jalma samanea. Buktina lompatna Ki Ginggi teh geuning bisa kausul ku anjeun," ceuk Anggita bari hayang nyaho tepi ka mana pangabisa lumpat Anggana. "Moal bisa kasusul manehna mah,"
Tembal Anggana. Piro aku mau bisa kasusul? Cek Anggita penasaran. Mau bisa kasusul. Sabab pangabisa kami mah moal setengah-tengah na acan. Tina pangabisa Ki Ginggi. Tembal Anggana daya. Ngadenge omongan Anggana sarupa kitu atuh hate Anggita ngarasa kaget sakaligus oge ngarasa penasaran. Pangabisa Anggana bae keur dirina mah hese ka ukurna. Ayeuna disebutkeun yen pangabisa Ki Ginggi mah jauh leuwih hebat sabab kamampuh Anggana oge moal satengah-satengahna acan. Atuh umpama kitu beuki henteu kaukur bae. Nya sakumaha atuh pangabisa Ki Ginggi teh? Cek Anggana bari angger bingbrit lumpat sabenerna mah manehna teh geus ngajudi. Yen lamun mah ayeuna Anggita ngarasa bisa ngimbangan nuker lalumpat di hareupeunana. Eta lain dumeh Ki Ginggi kamampuna ukur sakitu. Tapi ku alatan Kisalya lumpat geus mimiti mopo. Cigana Ki Ginggi teh ngaragangan. Embung disebut campelaka Kisalya. Lamun manehna ngabertek lumpat bari ninggalkeun Kisalya tukangeunana. Cek Anggana nerangkeun panyangkana. Sanggeus wayah mimiti muru ka janari leutik. Nuker lumpat teh mimiti ting rarandeg kitu oge dumeh bae Ki Ginggi nyebutkeun capek. Urang wayahna kudu reureuh heula sabab boa isukan bakal manggih pagawean anu kacida beratna. Cek Ki Ginggi bari napasna ngahegak jiga anu kacida capeyeunana. Miringgeuh Ki Ginggi manis sakitu ngahegakna Kisalya ka tembong bungaheun pisan. Tapi naha bungahna teh dumeh miringgeuh tanaga Ki Ginggi kaelehkeun ku manehna. Atawa bunga dumeh Ki Ginggi ngajak reureuh. Sabab ari mireungeun sareat mah sabenerna anu geus kacida ripuhna teh nya Kisalya pisan. Sanajan lamun ditingali palbah umur antara manehna jeung Ki Ginggi teh gesehna teu jauh-jauh teuing. Lamun mah teu disebutkeun umur Ki Ginggi leuwih luhur teh. Basa marehna geus diuk dina jujukutan handapeun tangkal Ki Hujan. Anu panglobana kaluar kesang teh sabenerna mah ukur duaan nyaeta Kisalya jeung Anggita. Ki Ginggi jeung Anggana sanajan nya kesangan tapi ukur cukup renung we wungkul. Ki Ginggi jeung Anggana diuk sarila ajeg bari ngatur napas. Ari sedengkeun Kisalya mah gawena teh nyang saya we dina dahan kai bari ngaleh-leh. Tapi anu kabireungeuh leuwih ripuh mah nya Anggita. Manehna mah kolu ngagoler nang karak bengkang bari kadua leungeunna nahan hariguna. Nah ieu kejadian teh kawaskeun bener ku Kisalya atawa henteu? Ngan lamun mah manehna surti tangtu sabenerna mah anu pangkuatna napas teh ukur duaan nyaeta Ki Ginggi jeung Anggana. Dia kumaha hanyalah ku lambak urang teh sanggeus aya di wewengkon Banten ieu Ginggi. Ceuk Kisalya sanggeus tanagana pulih deui. Ki Ginggi henteu waka ngajawab kajaba ngahulang jiga aya anu dipikir. Jisim abdi mah masih keneh panasaran kun teu bisa katuturkeunana pasukan anu dua teh. Jisim abdi oge masih keneh panasaran kunaon Arya Purbayaksa kalih layang Sunten maka bisa ngiles terus sami-sami henteu bisa kasusul. Eta sadayana mangrupi lalangse anu kedah disingraikeun Kisalya. Tembal Ki Ginggi sanggeus lila ngahulang. Kisalya unggut-unggutan bari saterusna mah manehna nu ngahulang deui. Kami teh ngarasa handeul euy. Anu pajah dak bebel kalemah cai teh. Buktina mah geuning ukur bisa kieu. Ceuk Kisalya bet jadi humandeuar. Ki Ginggi henteu ngomentaran ngan ari batin-batinna mah ngarasakeun kumaha hanjeluna Kisalya. Nya kumaha henteu rek hanjelu jauh-jauh ti Pakuan gede hate hayang bajoa ngajabal deui batu karamat Sriman Sriwacana Palangkaraja. Tapi acan ge prak migawe eta angen-angen bet geus mopo manten. Kakuatan pasukan teh geuning bet maluguran jiga tutuwuhan anu ngarang-arangan samemeh renung kembang. Salira ulah ngaraos ku ciwa kitu. Margi
Ari kangaranan bajuang atau napi bebela mah ukur usaha dah hasil nama sanes urang nunang toskeun. Salira ulah gaduh emutan dumeh perjuangan teu aya tapakna. Heug urang teh janten teu ngaraos bumela ka nagara. Ceuk ginggi ngababerah kisalya. Urang cekap kendugi kadir, enjing urang teraskeun deui. Carios dongeng, Sriman Sriwacana Palangkaraja. Yasana Aan Merdeka Permana. Hatur nuhun anu parantos ngagabung di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Hatur nuhun anu parantos subscribe, like, sareng komen oge ngabagikeun di medsos kasugri sadayana. Antos pedaran dongeng salajengna di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Wilujeng kantun permios waluya dongeng Sunda.